Rasulullah salamun alaik ya rafi'as sani wa daraji. Sing hade urang dek balik ka ditu, dek balik ka imah mah bunga, dek balik mudik mah bunga, tapi dek balik ke jero kubur peher luar biasa. Bakal kapanggih jeung malaikat kitu Munkar Nakir. Masya Allah. Nu mantak maningan cicing urang ibadah ka Gusti Allah. Nu jadi pejabat supaya pejabatna nu beriman ibadah ka Gusti Allah. Pedagang supaya nu dagangna nu berdagangna iman ka Gusti Allah, abih mantep. Nyaina nu rapih supaya imanna mantep ka Gusti Allah. Lamun urang geus dibere cinta, wah atuh geus ka Gusti Allah moal katahan. Moal katahan. Harun Ar-Rasyid raja encan boga cinta ka Gusti Allah. Ketika geus boga cinta ka Gusti Allah, kerajaan sakumaha ceuhil ditinggalkeun ku nyana ka leuweung. Ieulah aya cinta ka Gusti Allah. Kiai nu aya cintaan ka Gusti Allah.